Sajak Sunda Aki jeung Balon. Karya Ami Raksanagara. Berat teuing lengkah Aki ngukur jalan kota Bandung, geus biasa ku Aki mah dilengkahan. Di baturan sobat ngaran rancatan, anu rantuy digantungan barang-barang kaulinan. Kakapalan, kukudaan, tarompet henteu tinggaleun. Geus biasa unggal poe ka unggal budak nawarkeun. Ujang, eulis, yeuh tingali barang Aki, geura-galeuh keur ameng engke di bumi. Aki, abdi mah da hoyong balon, deudeuh teuing kasep, di Aki mah henteu aya. Niupna oge Aki mah geus teu kawasa. Ripuh teuing da kedah nganggo tanaga. Ari Aki sakieu nya kakolotan. Mending oge kasep ieu kokoleceran. Lamun angin muterna teh aduh jeung tarik pisan. Resep teuing engke among lulumpatan. Aki ka dieu ketang da abdi mah moal meuli. Ulah kitu kasep bet abong ka Aki. Cek sepuh mah kasep ngaheureuyan teh pamali. Hiji dua lengkahna teuing ku berat. Aya hate milu lewang paur umurna berat pegat. Teuing di mana si Aki tetep nyamatu. Buah dina iuh Tanjung atawa di payung layung. Nganu nyata kulitna asak ku kapoe. Aki mun ngajobrak sisi jalan saha teuing nu nulungan. Aki mun ngajobrak di jambatan di mana nya pamatuhan. Aki mun umur pegat di jalan saha anu ngarawatan. Aki reka mana lamun panon poe sare.